naik angkot ka Jakarta, meuli baju jeung calana dengan lakop cepot muda, ibu-ibu terpesona. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'alaihi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Siap kupingkeun ceramah, siap ridho ikhlas sajam lilakna, siap 2 jam, siap 3 jam, siap. Alhamdulillah, berarti orang dia mah sarerea ahli ngawadul. Karena ngaji mah ulah harganing 2 jam 3 jam dibere sajam geus teu puguh rarasaan. Bu tong salempang urang calik di majlis taklim dalam rangka ngaji sajam lilakna. Insyaallah ganjaranana leuwih alus tinimbang ganjaran ngamerdekakeun 1000 abid. Alhamdulillah.
ketika soca ibu jeung bapak netep kana pamun teu kiai sejang ngagungkeun kana ilmuna dibarengan ku hate anu ikhlas, insyaallah ganjaranana bakal leuwih loba tinimbang ganjaran nyodapohkeun kuda 1000 ziki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dirorompok boga kuda 1000 ziki. Paingan kiceupna kiceup balangsa. Wargi kaum muslimin alladzi rahimakumullah, anu puji sim kuring dipihormat para kiai, para ajengan, para asatid miwah para asatidah tikawit nu anom dugi kanu sepuh, ibu-ibu sadayana, para pemuda-pemudi harapan bangsa alladzi rahimakumullah. Alhamdulillah kalayan kudrat iradat Allah dina ieu waktos urang sadayana tiasa kumpul ngariung hempak merbayaksa dina raraga ngagungkeun kana dilahirkeunana baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Mudah-mudahan kalawan wasilah ieu riungan urang sararea ku Allah sing kagolongkeun jalmi anu istiqomah dina ibadah. Amin. Sararea sing digampangkeun milik rezeki anu barokah. Marurang kalih urang sadayana sing saroleh solehah, sing tiasa angkat ka kota Mekah, sing disalametkeun tina berbagai macam musibah jeung wabah dina nalika maut urang sararea sing husnul khotimah. Amin ya robbal ya robbal. Jeung deui jaga di alam akhirat, mudah-mudahan urang sararea sing meunangkeun kana rahmat jeung syafaat. Amin Allahumma. Ibu-ibu, bapak-bapak anu puji sim kuring dipihormat, Muratibul Auqat nyebutna ka jisim kuring make aya ngaran Kiai Cepot Muda. Padahal ieu pamun teu teh kasep pos Arjuna. Kasep teu nu nyebut teu berarti lolong. Naik angkot ka Jakarta, meuli baju jeung calana dengan lakob Cepot Muda, ibu-ibu terpesona. Bogoh teu kawing atuh sarua wingih teu. Cepot Muda jisim kuring sebatas singkatan. CE-nya ceramah, P-nya penyegaran, O-nya orang, T-nya taat. Alhamdulillah. Muda nage sarua singkatan, M-nya mengedepankan, U-nya ureyan, D-nya dalil, A-nya agama. Alhamdulillah. Jadi Cepot Muda jisim kuring mengukur singkatan, ceramah plus penyegaran biar orang-orang tararaat ka Gusti Allah, ngawaro ka Gusti Allah, sararieun ku Gusti Allah. Jeung insyaallah ieu ceramah rek lurus mengedepankan uraian dalil-dalil agama, namun anu pastina sesuai jeung kamampuan kuring nyalira insya. Mudah-mudahan ieu ceramah jisim kuring sing disarengan ku taufik hidayah Allah. Amin. Muasana kedul muga-muga sing jadi daekan. Ibu-ibu sadayana sing sarolehah ya robbal. Ulah aya paribahasa padudan udud padudan teh eti. Aya teh eti soriti naik taksi kahujanan muludan, ayo muludan teh eti ngan kasalaki angger ngalawan.
nu cerewet bawel aya, nu sok molotot aya, loba eueuh ka era. Percuma salat kau kerjakan, percuma wiridan kau bacakan, kalau sama suami ngelawan, apalagi sampai molototan. Alah, tapi insya Allah di dia mah istri-istrina sarolehah sadayana, amin ya robbal. Ketempopan ari perempuan sarolehah mah dararaek make tiung alhamdulillah. Komo tiungna nu geus lalunas mah pageuh dipakena, nu can lunas maka tingali dipakena ke rada nyengsal. Digeuning aya anu diomekeun tuh. Lanjut, teraskeun. Wujud daripada mahabbah cinta ka Kangjeng Nabi sing resep maca sholawat insya sakali urang maca sholawat ka Kangjeng Nabi Allah ngalungsuran 10 rahmat, amin. 10 kali urang maca sholawat ka Kangjeng Nabi Allah ngalungsurkeun 100 rahmat, amin. 100 kali urang maca sholawat ka Kangjeng Nabi Allah ngalungsurkeun 1000 rahmat, alhamdulillah. Ketika lisan urang mampu maca sholawat ka Kangjeng Nabi alfa marrah 1000 uihan la yamutu hatta yubashira lahu bil jannah, moal waka dimautkeun eta si jalma terkecuali mautna bakal menangkeun panggugungah surga ya robbal. Sing getol maca isuk-isuk sholawat pabeberan bantuan sararea sing kompak lain cicing. Isuk-isuk pabeberan pasosore ati-peti sare ngan sameme sare sempetkeun heula maca sholat insya. Nomor kedua, hikmah ngagungkeun kana dilahirkeun anak Kangjeng Nabi, yuk urang wujudkeun mutabaah alias turut tumut ka anjeunna insya. Sing kompak nyebut Allah ngarah menang ganjaran sarere amin, ngarah dihampura dosa ku Allah sarere amin. Coba barangkeun heula Allah, ayo ridho ikhlas teka paksa siap kompak siap bareng leungeun ngeupel eureun mun meber kene ulah waka eureun siap awas ngawadul. Bismillahirrahmanirrahim. Kunaon waka eureun? Can ngeupeul ieu. Eungap ripuh dihaza sugane aya nu maot. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum wa yaghfir lakum
Genaheun teu mantep teu nikmat teu ripuh teu eungap teu nu ripuh saha Pak Kiai alhamdulillah kajeun Kiai maripuh ge da insyaallah bakal dibarokahkeun dibayar ulah sok ngerakeun uing mamaca Al-Quran dilakukan nepi ka urat beheung milu rantang lain hayang dibayar terus terang hayang menang amplop malah emang banget orang pas kotak amal gitu ngahina ka urang teu dibere amplop gerito alhamdulillah nu penting mah urang dieu bil khusus panitia kaji sim kuring mere doa Allah lain doakan je sim kuring sing panjang umurnya sing cager sing gampang milik rezeki ya robbal da percuma umur panjang milik rezeki loba ari awak teu cager mah jang nanaon tidak bisa dinikmati laras teu Bu percuma boga pamajikan geulis ari urang bobogaan leuleus mah ripuh mudah-mudahan sararea sing calalagur sing digampangkeun milik rezeki ku Allah sing dikabul pamaksadan ku Allah ya robbal lanjut teruskeun kul caritakeun ku anjeun Muhammad ing kuntum lamun aya araranjeun kabeh teges urang sarerea teu aya we saingan teh nya ampun rupa-rupa ya ing kuntum lamun aya araranjeun kabeh tegesna urang sarerea tuhibbun Allah mika cinta ka Gusti Allah fattabi'uni rek hideung rek beureum rek amis rek pait wayahna urang sarerea kudu mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi siap ngawaruh kakang jeung Nabi siap turut tumut kakang jeung Nabi siap insya hikmah ngawaruh kakang jeung Nabi hikmah turut tumut kakang jeung Nabi pertama yuhibbukumullah Allah bakal mika cinta ka urang sarerea amin ngalungsurkeun rahmat jeung ridona amin wa yaghfir lakum dzunubakum jeung ieu dosa sok sanajan leuwih luhur tinimbang gunung leuwih loba tinimbang budak sagara dijamin bakal dihampura ku Gusti hikmah mengikuti Rasulullah Bo hayang teu dihampura dosa ku Allah hayang teu alhamdulillah pasti sararea hayang dihampura dosa ku Allah naon sabab urang di dunia hayang hasanah di akhirat hayang hasanah di dunia hayang maksudna wujud cita-cita hayang laksana kahayang ulah nepi ka kahalang hirup hayang bunga mung deukeut jeung kasusah hayang untung mung deukeut jeung bingung hayang bahagia mung deukeut jeung virus corona hayang salamet hirup di dunia betul jeung deui jaga di alam akhirat hayang hasanah hartina hayang aya dina rahmat jeung ridona Gusti Allah hayang salamet tina siksa neraka hayang lus asup ka jero surga hayang syaratna dosa dihampura heula ku Gusti tingali kahareup imah urang sampahna di mana-mana teu disapukeun kaca belewuk pinuh ku kekebul teu dielapa tai kotok hayam dina teras teu dibersihan torojo semah bari rebo ku barang bawa kira-kira kieu mah daekeun asup moal
daikeun diuk moal barang kirimna dibikeun moal oh harita keneh ki semah balik barang bawana dibawa tetulus asupna tetulus diukna tetulus barang kirimna naon sabab kahijab alias kahalang ku pirang-pirang kokotor iman. Begitupun awak kurang teh haji lamun bobolodong pinuku dosa saban langkah teureun-eureun salah saban tepat teu jauh dengan yang namanya maksiat saban paningali pinuku lali ka Allah nu Maha Suci yakin naon maksud hese ngawujud cita-cita susah kana laksana kahayang teureun-eureun kahalang nete semplek nincak semplak neangan duit sulit neangan usaha kaitu kadieu eueuh nu percaya naon sabab dina diri urang seueur pisan hahalang alias kokotor jelas kutadahkan kedua tangan ke langit yang tinggi mohon ampun padamu Tuhan pengasih penyayang hapuskanlah dosa yang ku sengaja atau yang tak ku sengaja. Oke. Terima kasih. Yang tidak tepuk tangan sungguh terlalu. Apakah hayang? Yang ngaji make nyanyi kajon. Kajon. Kenai daya malus ieu sorakna. Dina amparan sajadah abdi sumujud pasrah diri nulamokot ku dosa nyanggakeun sadaya-daya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin nun Gusti Pangeran abdi parantos dolim kana awak abdi nyalira pamit mah Gusti tengah hampura kana dosa abdi sadaya atutang tos Gusti abdi kagolongkeun jalmi anu rup bantuan teh lain molotot anu rup ilahi lastulil firdaus ala wala aqwala naril jahimi Gusti memang ada pantas bisa lamun teh maya awak diasupkeun ka surga rumaos bobolodok pinuku dosa ngan Gusti moal kiat nandanganana pamit teh maya jasa diasupkeun kana neraka sabab kasaksen dina ayat-ayat Al-Qur'an Gusti mun teh maya awak diasupkeun kana neraka muasalah huluna gugulutukan huluna getihna encret-encretan getihna alah ampun coy heran yang saha yang kiai alhamdulillah ieu kiaina cicing bae sukuna teu daek ngalangkah leungeunna teu daek nyokot ka pimiling moal ih nyatu moal kumaha ustad sangkan ieu cai ka pimilik kana bibir nepi kana tikoro liwat dina jero bedeung nepi ka cicing eueuh deui jalan hiji-hijina pek langkahkeun dua sukuna anak geus deket mah buru-buru
tinggal nyokot kulengan cai herang rupana bodas. Air herang adalah air yang amat sangat murah. Gelut China, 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 gelut China, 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 gelut China, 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 gelut China, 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 gelut si kopi hayang China. Punten kan? Kasih Mang Haji kamar untuk nahuntu. Minum dulu boleh. Ridho, ikhlas. Iya, selamat menyaksikan. Alhamdulillah. Mengkong ditempokan rek ngeroyah wenginu. Alhamdulillah. Mi. Allah tos nyiapkeun magfirah, nyiapkeun ridho, nyiapkeun rahmat, kadituna nyiapkeun surga. Keur saha lain keur golongan, lain keur perorangan, tetapi keur urang sarerea. Ngan lamun urangna cicing wae eueuh upaya, eueuh usaha alias teu dibarengan jeung syariatna sampai kapanpun moal bisa nepi kana panghampurana Gusti Allah. Ibarat cai nutos disiapkeun ku panitia lamun teu dibarengan jeung syariat mah moal bisa kapimilih. Jelas? Ustaz, kumaha atuh syariatna sangkan urang ieu dosa dihampura ku Gusti Allah, mampu cicing dina rahmat jeung ridona Gusti Allah, jaga di alam akhirat asup ka jero surgana Gusti Allah. Eueuh deui jalan hiji-hijina iwati kudu ngawaro ka Kangjeng, ngahirupkeun kana sunah-sunahna Kangjeng, diantawisna sarerea sing dararaek ngaj insya osok ngaji urang dieu, maca Quran osok, maca Yasin osok. Alhamdulillah, il barkah urang ngaos Yasin tuluykeun sing ikhlasnya. Yasin. Lanjut. Sing kompak ngalah dosa dihampura, pamaksudan dikabul. Yasin. Innaka laminal mursalin. Mudah-mudahan hajat urang dilancarkeun dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Tuluykeun deui sing ikhlas. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad. Mudah-mudahan Allah nyalametkeun tina musibah, Allah nyalametkeun tina virus corona ya Rabbal. Lanjut lagi sing ikhlas. Walaqad dara'na li jahannam katsira. Nah lain nuluykeun poho alain poho teu nyaho balaga nyebut poho ngade ngayat nage kakara. Coba tuluykeun. Dulu aku cinta kepadamu, dulu aku memang cinta. Karena nyanyi mah kompak, si maki milu calangat. Alah, bahkan karena nyanyi lain sebatas ngalaguna umpul nu apal, ngaran artisna ge yakin ararapa. Coba sok, Raja Dangdut saha? Oh bener. Nu ngalaku alamat palsu saha? Oh bener. Nu ngalaku sakitnya tuh di sini saha? Oh bener. Nabi nu boga pangkat Abu Basar saha? Silakan lain seri mikir. Ya Allah ya Rabb.
artis selebritis nu nyapatan ararapa ari para nabi para ambia nu bakal nyapatan ke ararapa lieur teu beleguk teu sanu lieur Allah ya Allah ya Rabbana makaning jelema teh jaga piaumil kiamah reureungan teh jeung jalma anu dipikaresepna Bo ibu resep ka kiai resep ka ajengan insyaallah jaga piaumil kiamah bakal reureungan teh jeung ajengan kadituna jeung para nabi amin ya rabbal resep ka artis selebritis bakal reureungan teh jeung artis resep ka Sahrul kan anu ti India teh engke teh piaumil kiamah teh bakal babarengan teh jeung Sahrul kan ari pek teh Sahrul kan kapangih keur ngalagu sia jale jale mani thale hama jale rat per hama jale januna safi sia jale Allah ya kiai gaul teh kieu ya Allah lanjut kenal lah bararisa nyanyi mah heuk moal aya nu nyaram ngan sing salaladar urang mah umat Islam kana nyanyi boleh jadi bisa ngan kana ngaji mah kudu leuwih naon sabab kana ngaji kudu leuwih bisa sabab darah caang ieu hate makrifat ka Allah rangkana hukumullah insyaallah hayang caang hayang poek hayang caang hayang poek tah ulah jauh tina lampu ulah jauh tina lampu sabab ayana lampu ayana caang ieu panon bisa ningali teh kokok aya sorry kok mudah-mudahan si kokom panjang umurna nepi ka kiamah amin we nya batur manggeus marana teh culang-cileum sorana ayana lampu ayana caang panon bisa ningali leumpang dina jalan anu sempit pinuh ku cucuk pinuh ku rungkang pinuh ku batu insyaallah salamet bakal nepi kana maksud jeung tujuan dibarengan jeung caangna lampu betul ayeuna jauh tina lampu tungtungna poek gara-gara poek leumpang dina jalan anu badag ge loba nu cilaka bener teh ibu-ibu dandan dina tempat anu poek bener mah atuh heueuh make lipen pinah kana iru make sifat hijrah kana tara wadak kana sabelah kieu nyengsel anjing pasolen kerah turun teh kaburuan percis kebagi di sawah kamu stada teu di mana kangaran-ngaran awewe identik teh jeung dandanan terus tuh ka pasar dandan kondangan rek arisan kumpul rek ngaji ka madrasah rek WC kabayana nyebreng begitu saking ku penting kana masal hadangdanan wanian malakot kasalaki minta duit jang meuli lipen minta duit kasalaki jang meuli wedak ngan rok kaya lipen dipake wadak dipake minyak sengit dipake ternyata lain ngagenahkeun salaki kalau ngagenahkeun tukang ojek ngagenahkeun tukang ojek bener tuh segeuning bener ngaku euy dipikir-pikir mahargaan keneh tukang ojek yang supir angkot ini mang salakina sok rek naik ojek mah rek naik angkot mah dangdang sataker kebek sagala diterapkeun baju ge nupang alusna nah yang hareupan nu jadi salakina ya Allah ya Robbana cileuh ngajenon leho nolo bari umsak ingseuk buuk ruwak-ruwing jiga mak lampir make daster kelebah kelekna bolong utang pegatalina sabolah di denu kitu aya naudzubillah amit-amit
alah hayang poek hayang caa hayang poek hayang caa ulah jauh tina lam artina ulah jauh ti kiai ulah jauh ti ajengan ulah jauh ti ustad ulah jauh ti majlis taklim sabab kiai ajengan beh dituna alimil ulama eta teh lampu kernyangan urang sarerea sangkan mengenal makrifat ka Gusti jelas al ulama hum suruju ummatika wahai Muhammad saur malaikat Jibril ari ulama teh ari kiai teh ari ustad teh eta teh lampu kernyangan umat anjeun Muhammad tuh baliman arafahum berbahagia pikeun ka jalma yang mengenali ulama cinta ka ulama mahabbah ka ulama wal wailu liman ankarahum wa abghadahum dan celaka besar bagi orang yang membenci dan yang mengingkari alimil ulama. Ayeuna mah lain benci deui ka alimil ulama tadi para raehan ulama teh bener teu bener teu benang we nu maehanana wah disebut nu gelo naudzubillahi min cinta ka ulama cinta ka para habaib cinta ka kiai cinta ka ustadznya nyah naon nyah merek oh ka era bo ayo wujudkan mutabaah ka Kangjeng Nabi dalam bentuk wujud sing dararaek ngaji mahabbah cinta ka para alimil ulama insya ngaracaan ieu hate makrifat ka Gusti Allah dosa dihampura ku Gusti Allah bo kemudian kita tingkatkan pengabdian ibadah ka Gusti Allah di antawisnya salat kade ari ku virus corona sieun nepi ka di maskerannya ari ku Allah henteu nepi ka wani ninggalkeun salat naudzubillahi min sieun ku wabah sieun ku corona sieun ku covid-19 sieun tingkatkeun salatna lain sebatas duhur asar maghrib isya dan subuh pek penting budak tahajud ti beurang duha ulah katinggaleun insyaallah dina jero salat aya doa rabbighfirli warhamni wajiburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni hayang hidayah aya dina jero salat hayang milik rezeki digampangkeun ku Allah aya dina jero salat hayang naik pangkat aya dina jero salat hayang salamet tina berbagai macam penyakit aya dina salat termasuk hayang dihampura dosa ku Gusti Allah aya kabehanana dina salat betul ayo urang salat insyaallah komo keur bapak-bapak mah jurungkeun ku ibu sina ka masjid sina dararaek berjamaah insya hikmah melaksanakan salat yang 5 waktu penting tahajud beurang duha teu katinggaleuan insyaallah arrizqu minal halali Allah bakal ngagampangkeun milik rezeki tina jalan anu halal amin ya robbal pepatah mengatakan barang siapa yang menanam padi rumput juga ikut jadi teh ros ayah sorry ros barang siapa yang menanam padi rumput ikut jadi betul bahkan gara-gara pare anu dipelakna di sawah nu milu jadi lain mengukur jukut kabuktianana di sawah serba aya lara keongna aya tututna abelutna acacingna bangkongna bebegigna nene maedah matitin mamumun teh eti aki udin mang parman
Akang Dadang. Pokoknya mah komplit. Alah ampun. Ieu teh gambaran barang siapa yang menanam akhirat, daek ngaji, daek maca Al-Quran, daek maca sholawat, daek sholat berjamaah, insya Allah dunia nuturkeun dengan sendirinya dimudahkan ku Gusti Allah. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah muasulaya tina janjina. Betul? Sabalikna barang siapa yang menanam rumput sampai kapanpun parek moal milu jadi. Betul? Pihartieunana barang siapa yang mengejar-ngejar dunia dari mulai pagi sampai sore bahkan sampai malam, akhirat moal nuturkeun, akhirat moal bahkan bisa jadi gara-gara kaistigol alias sibuk uruskan dunia, banyak orang yang melupakan urusan akhirat nepi ka tega wani ninggalkeun kana salat. Naudzubillahi min wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Sing semangat sing semangat. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Geunaheun? Lanjut. Teruskeun. Korikeun toh. Make laguna toh. Laguna nu biasa nu sedang apa nu luar biasa? Oh ya, nasi tanggung jawab ya. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Mi geunaheun teh mi? Mantap tuh. Gua gitu loh. Allah zayyinul Quran bi aswatiku. Pek hiasan Al-Quran ku sora anu geunaheun. Alhamdulillah. Ngan kadewe leuwihunnya mentang-mentang bisa kori naon we dikorikeun. Bualonku wa zalim ma'rufa warananya merah kuning kelambu merah muda dan biru meletus balon hijau. Aku agak gitu teh ngulang. Gusti ngagung ngaji teh kudu rame wae heuh. Ari teu rame teh teu laku. Ari kieu mah rame Gusti teureun-eureun ngonang siang malam. Alhamdulillah. Lain meureun lain beja hikmah bulan mulut pamajikan di imah awakna ngadak-adak barareukah. Di tempat-tempat teh tarangna bekah, biwirna bekah, dadana bekah, buzurna barareukah. Saking ku bekah eta pakaian loba nu teu mahi. Saking ku teu mahi tungtungna mah sarena ngaliglag teu make calana aja. Kang Ustaz. Barokah bulan mulut pamajikan jadi barokah. Lanjut.
teruskan dengekeun barang siapa yang sibuk nguruskan dunia nepi ka berpaling daripada ayat-ayat Allah jauh tina hukumullah dititah salat wani ngaliwat dititah ngaji malah nonton TV dititah syukur malah takabur dititah ibadah malah haram jan dititah taat malah maasi fa innalahu ma'isyatan dongka wa Allah disempitkeun urusan di dunia na'udzubillahi min usaha hese ngangan duit belajar bisnis betul karek diturunan corona virus corona COVID-19 ku Allah subhanahu wa ta'ala geus serba hararese betul termasuk barudak urang ngaji hese sakola hese ka pabrik henteu ka pabrik ngeureuyeuh we hayo bener tak? Naon sahabat ngehesekeun urusan urang di alam dunia neke semplek nencak semplak nyangan duit sulit nyangan usaha kaitu ka dia wah percaya jawaban singkat kulantaran urang nak geus ngehesekeun kana urusan Gusti Allah jelas? Jelas? Mi yang namanya perempuan baheula rek ngalahirkeun teh gampang benar tak? Teu kudu aprak-aprakan ka puskesmas, teu kudu aprak-aprakan ka rumah sakit. Cukup di imah dibarengan ku mak borang. Alhamdulillah ngalahirkeun orok normal bari salamet. Benar tak? Makanya ngalahirkeun orokna lain sakali aya kana 13 kalina. Heureuh dageunna. 11 kali. Bener. Alat nah zaman ayeuna mah alat canggih geus kapanggi alat modern geus kanyahoan rumah sakit Pak hade dokter spesialis kandungan disiapkeun awewe rek ngalahirkeun paling deukeut dilarikeun ka puskesmas jauhna ka rumah sakit ternyata lain mempermudah kalakah mempersusah teu saeutik awewe ngalahirkeun di rumah sakit melalui proses sesar alias dioperasi bener teu naudzubillahi min kok bisa begitu tentuan kok bisa begitu alat canggih geus kapanggih alat modern geus kanyawan ternyata lain mempermudah kalakah mempersusah kok bisa begitu begitu lain gitu kudu monyong atuh tuh gitu nggak begitu punah bapak asal rumahan mungkin di jerokna Allah barokah betul? Kamana barokah? Diangkat ku Allah. Kenapa Allah buat ngangkat barokah? Bisa jadi urang na hirup jararauh ti Gusti ngalawan ka Gusti tengah waro ka Gusti naudzubillahi min inilah kondisi negara urang ayeuna serba hese serba prihatin serba sangsara bener tuh hayang kopi ke hese bagaimana aku kan betah ceramah setiap aku ngaji susah gelisah jangankan menjamuku dengan kue kesukaanku secangkir kopi pun tak tersedia Punten lain nyindiran lain ngabejaan lanjut hayang barokah hayang menang rahmat Allah hayang dilancarkan urusan urang ku Allah hayang ayo tingkatkan pengabdian ibadah ka Gusti Allah
Bo jeung deui urang kudu ibadah ka Allah ngawaro ka Kangjeng Rasulullah sabab urang hirup di alam dunia mualila isuk jaga ninggeto bakal pinah ke alam akhirat. Bo keun di dunia mah tong pusing-pusing teuing lah, tong terlalu di pikiran-pikiran teuing. Naon sabab di dunia mah sagala rupana geus aya dina tanggungan Gusti Allah. Milikna, rezekina, pangkatna, umurna geus aya dina tanggungan Gusti Allah. Yang wajib kita pikirkan adalah urusan akhirat. Di akhirat kebahagiaan, cilakana, bahagiana kembali karena amal perbuatan urang sarerea. Jelas? Jelas? Hari maot rahasia saha? Pak RT lain, Pak Lurah lain, Pak Ustad lain, rahasia saha? Gusti. Mas sabaraha tahun umur? 17. Mustahil 17. 52. Mudah-mudahan sing sehat maknya. Mas sabaraha mah ieu teh? Nu maskerna dikongkorongkeun. Sabaraha mah? 65 kaliwat. 65 boga-boga sehat mah nya. Digampangkeun beli biji ku Allah. Jisim kuring 38 tahun. Kajeun teu nanya gitu. Kunaon mi? Kasep keneh teu? Alhamdulillah. Wing 38, emak 65, kira-kira cok otak urang nu pantos maot ieu heula, nah nu 65 heula, nah nu 38 heula. Astagfirullahaladzim. Sedih hati sedih, pedih sangat pedih. Cobaan datang tumpang tindih berganti. Luka hati luka dalam sangat dalam, air mata jangan tertumpahkan. Penting tadi mah ceramah di daerah Tangerang. Ngadenge uing nyanyi eta jamaah antusias luar biasa. Lain tepuk tangan deui, nyawer daekeun. Tangerang gitu. Di dieu mah hararese. Lamun artis mah nu ngalaguna nyawer eta. Kauing mah hare-hare. Tapi tenan naon teu nyawer ge. Dengekeun uing kaleresan nyandak kalender tahun 2020 hiji. Hargina Rp10.000. Artosna insyaallah ku jisim kuring digunakeun kangge pembangunan sumur bor NK Darussaada. Marurang kali santri NK Darussaada. Tah ieu mah urang sedekah bisedekah, uing sedekah ka ibu jeung ka bapak satu buah kalender, ibu jeung bapak sedekah ku artos Rp10.000 minimal. Maksimal teu langkung da ganjaran lain jang uing tapi jang ibu-ibu keneh. Sok siapkeun artosna. Nu teu boga duit nginjem ka nu mawa. Nah, jisim kuring nyuhunkeun ka para panitia kangge ngabantos tanagina, nyuhunkeun tanagina kangge ngabagikeun kalenderna. Insyaallah kin ku santri jisim kuring nuju dicandak heula ka kana mobilnya. Kirang langkung aya 400 lembar. Insya mungkin ibu pamitia marek hulem jisim kuring gampang. Nomorna tos aya, fotona tos aya, nomor HP na aya, na nomor calanan weuweuh teh. Lanjut. Teraskeun. Alah, baru ku 38 heula nya. Uing 38 mak genep 5. Cek otak urang nu pantes maot heula Ma ulah ceurik ma tinggali ka dieu ma sedih euy. Boga-boga masing sehatnya.
masalah umur mah Allah nu nyaho rahasia Gusti Allah, rahasia Gusti anu jelas urang sararea bakal mau geuning maot ngadodoho borosok di poho-poho datangna teu mere nyaho ngadadak teu aya tempo leres teu paduli nini teu paduli oh dendam eta pemuda rejeng pemudi kabehanana bakal mati innalillahi wa inna ilaihi jung teh hareula ya Allah ya Rabb kullu nafsin setiap yang bernyawa pasti bakal ngasaan maut etah karena maut disebut nage ngasaan umi kecap ngasaan mah identik nate jeung dahareun betul yang namanya makanan rupanya beda rasanya namanya beda aya cau aya bolu aya rangining aya ranginang aya wagit aya gegeplak aya papais aya kue lapis eta teh daangeun nu ngaranna beda nu rasana beda nu rupana beda nu kudu buru-buru ku panitia geura asupkeun kana kardus punten Abah da biasana sok dibahanan Bo yang namanya makanan rasanya beda rupanya beda ngaranna lamun geus asup lambei urang liwat ti korong urang cicing dina jero beuteung urang sekian lama diproses ketika diheujeunkeun di WC seragam bauna sarua ngaranna sarua rupana sarua tai punten ciga joroknya jorok teu jorok we kitu ya teh gambaran di dunia terhirup boleh jadi nasib urang pangkat urang milik rezeki urang baju urang imah urang kendaraan urang barareda bener tuh engke manggeus maot raga jeung nyawa dipisahkeun ku Gusti Allah yang namanya perbedaan teh moal aya KBG jadi sarua ngaran ge jadi sarua almarhum almarhumah tuh terhirup mah barareda tuh ngeureul ya we tukang dagang bisnis tarik pajakan engke manggeus maot mah KBG jadi sarua kang ngaran jadi sarua almarhum almarhumah ngajepat sarua dirurup sarua make baju sarua kain kapan tilu lapis bari sarua boy naik kana kendaraan anu sarua pasaran ngaranna betul asup kana tempat-tempat anu sarua kuburan ngaranna legana sarua jerona sarua satangtung jelema jeung sababar tangan ya Allah ya Rabbana mi lamun urang maot asup ka jero kubur salaki jeung anak milu moal harta banda dibawa moal lamun salaki maut urang milu moal palgi yang cerikan dina luhurun pakuburan kunaon agan teh make maut agan ate diimahkeun saha anak tilu saha nu harapan agan kini kan saha nu
najis. Amit-amit tuh. Ya Allah, ya Rabbana, hargaan dalam malam mundus ditinggalkan punya warna bener tuh. Kalau selama ini diri berhiaskan emas intan permata bermandi cahaya, tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman, terputuslah pergaulan, terbujurlah sendirian, diri terbungkus kain kapan. Oke. Sawerannya mana? Oh, kahaya. Cinta ke Allah, cinta. Kakang jeung Nabi cinta. Ridho di hukuman ku hukumullah ridho. Ridho di dabian ku Kangjeng Nabi ridho. Osok ngalaksanakeun kana pasunatan osok. Salat osok, berjamaah osok, maca Quran osok, sedekah osok. Ketika urang asup kana jero kubur eta sedekah, eta salat, eta ngaji, eta maca Quran, marengan moal. Nulungan moal, maturan moal. Pikiran nepi ka pelebah dinya. Ulah melaan keluarga, anak, pamajikan, melaan salaki, melaan harta, melaan jabatan, nepi ka bararanting tulang peres keringat ini isuk balik sore kadang balik peuting. Nu akhir baring bakal ditinggalkeun. Betul? Sementara ngaji, sholat, puasa, berjamaah, maca Quran, nu akhir baring bakal marengan, bakal nulungan, baru diapi lainkeun bahkan ditinggalkeun. Naudzubillahi min. Yo kita wujudkan mutabaah ka Kangjeng Nabi ngawaro ka Kangjeng Nabi di antawisna ulah loba teh nyekel HP pek sing sering ngaos Al-Qur'an, sing sering nyekel tasbih, bari zikir ilallah ka Gusti Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma maqo ya wasi'al karami. Saraya ya Rabbi bil waghfir lana ma maqo bila sholat subuh utuh rezeki pun akan tumbuh, hati terasa teduh dijauhkan dari angkuh. Ya Rabbi bil balik maqasidana waghfir lana ma maqo bila sholat duhur teratur rezeki pun akan subur, hati selalu bersyukur dijauhkan dari takabur. Ya Rabbi bil bila sholat asar kelar rezeki pun akan lancar, hati selalu bersabar dijauhkan dari sasar. Ya Rabbi bil waghfir lana bila sholat isya terjaga, malam indah bercahaya, senyum pun jadi bahagia, hidup pun jadi sentosa. Ya Rabbi bil waghfir lana ma maqo
Mudah-mudahan sedekahna sing ditampi ku Allah dibalas ku Allah dengan balasan yang berlipat-lipat ganda. Jadi simkuring Al-Fakir Haji Zain Rahmat Nur Khalid alias Kiai Cepot Muda Sukabumi beli bisi serpisan kakirangan sareng kalepatan hapunten anu sageung akunna leres nahat min fadli rabbi muga-muga barokah muga-muga manfaat mudah-mudahan sadayana sing tiasa ngamalkeunana subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadana Allah wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.